الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tadi kita bersama ada yang sedikit pun ilmu ini karena supaya utuh pada kita. Karena yang ngobrol ini sekalian shopping YouTube akunnya bisa kita ya, silakan subscribe dan like dan komen di sudah di share sebelumnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal wal asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sabadana berbentuk Rasulullah suci, salawat wa salam dibuka kebenaran Allah Taala sadaya karena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah dalam sadaya kepada salat di Masjid Nurul Hijrah. Acara kita angkat lagi hanya kita bahwa kita Muhammad dengan dapat masih menjelaskan bahwa arkani pada sholat bahwa tiang-tiang itu pada sholat. Ayeuna hadis adalah Walaina sareng riwayatkeun lan sadaya fi sahih Muslim dina kitab Sahih Muslim. An Abi Hurairah katampi hadis ti Abi Hurairah. Radhiyallahu muga mikani dosa Allah Gusti Allah anhu ti Abi Hurairah. An Rasulillah Abi Hurairah nabi hadis ti kanjeng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qala adahu kanjeng Rasul man sabbaha Allah mana rising sahajalma sabbaha anu maca tasbih ieu jalma Allah ka Gusti Allah fi duburi kulli sholatin dina setiap sabada setiap salat salasa wa salasina kalawan 33 lihan wa hamida sareng muji jalma Allah taala ka Gusti Allah taala salasa wa salasina kalawan 33 wa kabbaro sareng maca takbir jalma Allah ka Gusti Allah salasa wa salasina kalawan 33 wa qala sareng maca jalma tamamal mi'ati kana nyampurnakeunana 100 lafaz la ilaha illallah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir
Gufirat maka dihampura naon khotoyahu kira-kira kasalahan ieu jalma wa in kanat sareng sok sanajan kabuktian ieu khotoya kasalahan misla jubadil bahri eta sapertikeun budah di lautan. Maksudna hadirin sadaya jamaah pangaosan dina hadis kadalapan ieu bade ngajelaskeun amalan bacaan ketika sabada salat. Ieu teh dikir-dikir anu kawarin ti Nabi pilihan kangge urang mana nu bade dibaca. Aisyah nama sadayana baca anu dicontohan ku Nabi. Ngan bilih urang resep naon ieu ngungkul ringkes mangga pilihan. Nembe tos 7 hadis ngajelaskeun beda-beda ikhtilaful umat rahmatun bedana pendapat umat janten rahmat. Tadina hadis ka 8 mah saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawukeun sing sajalmi sing sajalmi maca tasbih dina setiap pada salat dibacana 33 muji tahmid 33 takbir 33 Allahu akbar takbir 33 teras la ilaha illallah 100 ditambahan ditungtungan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir jaminan ti rasul gufirat khotoyah bakal dihampura pirang-pirang kasalahanana ieu jalma sok sanajan kasalahana seueur lir ibarat budah nu aya di lautan. Ada yang mana tauran dikirna. Jadi subhanallah sariji 30 alhamdulillah sariji 30 Allahu akbar sariji 30 teras la ilaha illallah 100 terus ditutup baik doa serta doa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tah eta dihampura sakabeh dosa saur Rasul sok sanajan dosana lir ibarat budah aya di lautan. Bade nyanak eta bade nu dipayunkan seueur pilihan kanggo urang. Itunya bade la ilaha illallah wa la syarikalah lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir la haula wala quwwata illa billah la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah jeung saterusna pilihan bade nu mana urang geuridna sadayana ge dicontohan ku Kanjeng Rasul. Hadis kasalapan warwaina sareng ngariwayatkeun urang sadaya fi sahihil Bukhari dina kitab Sahih Bukhari fi awail kitabil jihad dina pirang-pirang mimiti kitab jihad an Sa'ad bin Abi Waqqas hadis katampi ti Sa'ad putrana Abi Waqqas radhiyallahu anhu radhiya muga mikarido sa'allahu Gusti Allah anhu ti ieu Sa'ad bin Abi Waqqas anna Rasulullah kana sanyana Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana eta kabuktosan Kanjeng Rasul ya ta'awadu eta sok maca ta'ud Kanjeng Rasul dubur sholati dina sabada salat bihaulail kalimati ku itu pirang-pirang kalimat nyata Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa a'udzubika an uradda ila ardal umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min adzabil qabri artosna Allahumma ya Allah inni saestuna abdi a'udzu nyuhunkeun pangriksa abdi bika ka Gusti minal jubni tina borangan
borangan kecing sieunan sami. Wa a'udzu sareng nyuhunkeun pangriksa abdi bika ka Gusti an uradda kana yen dibalikeun abdi ila ardalil umri kana nu leuwih hinana umur. Wa a'udzu sareng nyuhunkeun pangriksa abdi bika ka Gusti min fitnatid dunya tina fitnahna dunya. Wa a'udzu sareng nyuhunkeun pangriksa abdi bika ka Gusti min adzabil qabri tina siksa kubur. Tah hadis kasalapan ieu doa ti Kanjeng Nabi tiap pada salat bade ieu mangga. Jadi Kanjeng Nabi saur abdi waqos bahwa Kanjeng Rasul tina setiap bada salat teh sok maca ta'ud. Ta'udna ta'ud ieu. Itu tiap pada salat Allahumma inni a'udzubika minal jubni wa a'udzubika an uradda ila ardalil umur wa a'udzubika min fitnatid dunya wa a'udzubika min adzabil qabri. Sapa tacan? Tacannya nembe ngupingna. Mangga pilihan saur ieu ge. Bade nganggo ieu heula mangga saena mah diawas sadayana. Saumur hirup sakali teh da ieu dicontohan, da ieu sunah Rasul. Atuh teu sadayana pilihan bade nu mana we eta manya pilihan. Matak hidup pilihan. Sareng deui urang pilihan kanggo urang teu urang mah resepna nu itu mangga nu ieu mangga. Da sadayana ge dicontohan ku Kanjeng Rasul. Itu dina doa bada salat teh macam-macam aya oge nu ieu mangga tahu dungkul mangga ulah sampai tiap pada salat tara daek diri dan tara daek babat. Lajengkeun hadis ka-10. Warana sareng ngariwayatkeun urang sadaya Bisunani Abi Dawud dina Sunan Abi Dawud wa Tirmidzi sareng Imam Tirmidzi wa Nasa'i sareng Imam An-Nasa'i an Abdullah bin Umar atampi hadis ti Abdullah putrana Umar radhiyallahu anhuma anin Nabi nampi hadis ti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala ngadau Kanjeng Nabi Islatani ari dua perkara Ae kholatani tegasna tingkahna dua tingkah layu hafidu anun teu ngajaga alaihi makana ieu dua perkara saha abdun hiji hamba muslimun anu Islam illa dakhala kecuali asup ieu abdun al jannata ka surga. Wa huma ari itu hislatani teh yasirun eta gampang enteng. Waman sareng ari sing sahajalmi ya'malu eta ngamalkeun ieu jalmi ya'malu nu ngamalkeun ieu jalmi bihima kana itu hislatani qalilun eta sakedik. Yusabbihu maca tasbih ieu jalmi ya abdul Allah taala ka Gusti Allah taala dubura kulli sholatin dina satu kangen setiap salat asron kana 10 wihan wa yahmadu sareng maca ieu abdul ieu jalma maca muji yahmadu muji ieu abdul asron kana 10 wihan wa yukabbiru sareng maca takbir ieu abdun asron kana 10 wihan. Fadzalika maka ari itu tasbih tahmid sareng takbir khamsuna wa mi'atu eta 150 bil lisani lawan lisan wa alfu wa khams sumiatin sareng 1500 fil mijani dina timbangan. Wa yukabbiru sareng maca takbir ieu abdun ieu jalma arba'an wa salasina kana 34. Ida akhoda
di mana ngajadikeun ieu jalma madja'ahu kana tempat ngagolerna ieu jalma wa yahmadu sareng muji ieu jalma salasa wa salasina kala kana 33 wa yusabbihu sareng maca tasbih jalma salasa wa salasina kana 33 padalika makari ieu opat 34 takbir 34 tahmid 33 tasbih 33 mi'atun eta jadi 100 bilisani kalawan make lisan wa alpun jeung jadi 1000 bil mijani kalawan timbangan. Qala nyarios si Abdullah bin Umar pala qadra itu makanya tantos ningal kuring Rasulullah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang ngabundelkeun Nabi kana itu kalimah beri dikir biadihi ku panangan Kanjeng Nabi. Qalu naroskeun para sahabat nyarios ya Rasulullah ya Rasulullah kaifa kumaha huma ari itu hislatani dua perkara tadi yasirun eta gampang waman sareng jalma ya malu nu ngamalkeun jalma bihi makana ieu hislatani qalilun eta sakedik. Qala ngadawuh Kanjeng Nabi yati bakal datang si setan ahadakum ka salah saiji aranjeun kabeh yakni ngamaksad Kanjeng Nabi asyaiton ka setan bimanamihi dina tempat sarena ieu ahad payunawimu terus we nyarekeun ieu setan hu ka ahad qabla ayakula sataacan yen maca ieu ahad hu kana ieu mazukir wayati sareng datang setan hikaya ahad fi sholatihi dina sholatna ahad payudak kira teraswe ngingetan ieu setan ngingetan huka ieu ahad hajatan kana pangabutuh qabla ayakula saat aca samemeh yen ngomong ieu si ahad hakana ieu mazkur isnaduhu ari sanadna hadis sahihun eta sahih ila anna fihi kecuali sanyana eta tetep dina ieu sanad atau bin as-saib ari atau bin as-saib wa fihi sareng eta tetep dina ieu isnad ihtilafu sababi ihtilatihi ari ihtilaf beda pendapat ku sabab beda ku sabab campurna ieu sanad wa qad asyara sareng nyata tos isyarah disarahan sa Ayyub As-Sakhtiyani Imam Ayyub As-Sakhtiyani ila sihhati hadisihi kana sahna sahihna hadisna ieu atau hada anu ieu hadis maksadna dina hadis ka-10 ka-10 bahwa hadis katampi ti Kanjeng Nabi saur Kanjeng Nabi ngadawuhkeun aya dua perkara anu henteu ngajaga kana ieu dua perkara hiji jalma teu pati-pati ngajaga kana ieu dua perkara hiji hamba nu Islam kecuali bakal asup ieu jalma nu Islam teh ka surga. Huma yasirun ari dua perkara teh ya gampang. Jadi aya dua perkara teu pati-pati ieu jalma nu Islam ngajaga kana dua perkara ieu bari ieu dua perkara teh gampang. Ieu jalma nu ngajaga ieu teh kecuali bakal asup ka surga. Naon wae ieu dua perkara teh nu babari diucapkeunana gampang keur jalma asal ngajaga kana ieu dua perkara teh nyata bari wa may ya'mal bihi ma qalilun jalmi nu ngamalkeunana kana eta dua perkara teh sakedik nyata nu dua perkara teh hiji yusabbihullah taala duburu kul salatin asyaron ieu jalma babari tiap bada salat baca tasbih minimal 10 wi tiap bada salat baca tasbih minimal 10 wihan
maca tahmid 10 wihan, maca takbir 10 wihan, taye maca tasbih tahmid sareng takbir 10 wihan teh padalika khamsuna wa mi'atu bilisan. Jadi 150 kana lisan. Jadi 150 kali ku lisan dibacana. Tapi ke kana timbangan amal mah alfu khamsu mi'atin fil mizan eta teh jadi 1500 dina timbangan. Jadi 1500. Hiji tah nu kaduana wa yukabbiru arba wa salasina ieu jalma teh maca takbir 34, maca takbir 34 ketika manehna rek ngagoler rek sare, terus maca tahmid 33, maca tasbih 33. Jadi ieu takbir tahmid sareng tasbih eta teh jadi 100 wihan. Beri takbir seperti tadi teh 34 ditambah tahmid 30 jadi di sabaraha 64 ditambah weh tasbih 33 jadi 7. Jadi pasara tambah we disambut padalika mi'atun bilisan eta teh jadi 100 dina lisan. 33 kali 3 88 tambah hiji nu takbir 34 jadi 100 dibacana ku lisan 100. Tapi ke dina timbangan amalna wa alpun bil mizani eta teh jadi 1000 amal. Jadi 1000 wihan kena ngaberatkeun timbanganana amal. Jadi aya dua kalimah ieu gampang sabenerna diucapkeunana ieu kana amal sakedik tapi mata ngaberatkeun kana catatan amal. Aku margi gitu nyarios si Abdillah kuring kantos ninggal ka Kanjeng Rasul dina keur wiri sok ngabundelkeun keur wiri teh ieu tah ngabundelkeun kana ramo panangan ngitung pan urang ge upami teu nyepeng tasbih sok subhanallah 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 gitu tah. Nah, itu Kanjeng Rasul saur Abdillah. Para sahabat naros ka Rasul, ya Rasulullah, kaifa huma yasirun, nakumaha ieu dua perkara teh bisa gampang jeung nu ngamalkeunana sakedik. Naon margina makekeun oko gampang cenah enteng, tapi ngamalkeun sakedik. Walar Kanjeng Rasul, yati ahadakum yani asyaiton, pangna gampang nu ngamalkeun sakedik margi Rasul ngawadauhkeun sok datang bakal datang ieu setan ka salah sahiji aranjeun kabeh tegasna ieu setan sok datang ka urang pi manamihi. Jadi setan teh sok datang ka urang dina keur waktu urang sare nya teu nyadarnya padahal ieu setan teh sok datang ka urang dina waktu sare payunawimuhu qabla ayakulahu. Tah ketika urang ngagoler kana tempat sare setan teh datang ngarah naon ngarah urang buru-buru sare datangna samemeh ieu urang maca di dikir gitu mata karah naon ngarah begitu ngagoler kana kasur dugsek henteu babacaan heula kitu saur Rasul mata babari diucapkeun nama gampang ngan hese saeutik jalma anu ngamalkeun sabab naon pangna hese sabab setan sok datang ka urang ketika urang ngagoler rek sare ngarah setan nyarekeun ka urang supaya urang teu babacaan teu dikir wayatihi fi sholatihi fayudzakirahu hajatan qabla ayakulaha. Teras deui nu kadua ketika urang rek salat nah pandek salat ya keur memeh salat mah urang teh teu inget pangabutuhna naon teh ketika urang dek salat sateu acan takbiratul ihram setan datang ka saha
ka urang ngarah naon ngingetan ka urang yen urang teh butuh anu ngarah naon eta teh setan gitu teh itu ngagoda qabla ayakulaha sateatan ieu jalma maca kana dikir-dikir nu tadi teh itu mata pantes saur Kanjeng Rasul ieu dua perkara dibaca ke nama diamal ke nama naon babari kalimah nama ngan nu ngamakeun jarang sakedik. Mudah-mudahan urang mah termasuk golongan jalmi anu gampil ngamalkeun amin ya rabbal alamin. Sedangkan saur tadi jalmi nu tiasa ngamalkeunana jaminan saur Kanjeng Rasul heg ngajaga kana dua perkara ieu saur Rasul illa dakhala jannah ieu jalma asup ka surga. Amin ya rabbal alamin. Lajengkeun waraina sareng ngariwayatkeun urang sadaya bi sunani Abi Daud dina sunan Abi Daud wa Tirmidzi sareng Imam Tirmidzi wa Nasa'i sareng Imam An-Nasa'i wa ghairihim sareng salianti Abi Daud Tirmidzi sareng An-Nasa'i an Uqbata katampi hadis di Uqbah bin Amir Uqbah putrana Amir radhiya muga mitaridho sa Allah Gusti Allah anhu ieu Uqbah qala darius ieu Uqbah amaro tos marentah ni kakuri tos marentah ni ka abdi sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akroa kana yen supaya maca abdi bil ma'udataini kana surat Falaq Binas tamudu dua Falaq Binas duburo kulli sholatin disatukan setiap sholat ada wa fi riwayat Abi Daud sareng dina riwayat Abi Daud bahasana teh dina riwayat Abi Daud mah lain bil ma'udataini tapi bahasana bil ma'udati payang bagi maka peryogi naon ayat roa yen maca jalma qul huwallahu ahad kana surat qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq sareng kana surat qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas sareng kana surat qul a'udzu birabbin nas. Maksudna saur ieu Uqbah bin Amir anjeunna nyarioskeun aya Uqbah bin Amir teh salah satu sahabat Kanjeng Rasul. Ieu saur Uqbah kuring kantos dipiwaran ku Kanjeng Rasul supados kuring macakeun Falaq Binas macakeun maca qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas sareng qul huwallahna dina setiap pada salat gitu. Jadi nu katabe ku Uqbah mah kuring teh tiap pada salat ulah likum-likum bareng minimal baca qul hu sawihan qul a'udzu birabbil falaq sawihan qul a'udzu birabbin nas sawihan. Itu nu dipiwarang ku Kanjeng Rasul kuring teh tah kama urang bade nu mana gitunya ari saena mah sadayana dicontohan ku Kanjeng Rasul bilih ieu mah nu sibuk rusuh ya aya naon ulah sampe teu babacaan minimal qul Falaq Binas oge teu naon da sami dicontohan ku Kanjeng Rasul. Teraskeun mata payan bagi ayat roa peryogi kerjami keur urang peryogi maca qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq sareng qul a'udzu birabbin nas. Jadi hadis teh 11. Hadis ke-12 warwainan sareng ngariwayatkeun urang sadaya bi isnadin sahihin kalawan sanad anu sahih bi sunani Abi Daud dina sunan Abi Daud wa Nasa'i sareng Imam An-Nasa'i an Mu'ad tapi hadis di Mu'ad radhiyallahu anhu radhiya kami karido sallallahu alaihi anhu ti Mu'ad
anna Rasulullah karena sanyana kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aqoda etanya kalau kanjeng Nabi biadihi karena panangan Mu'ad wa qala sareng dawuh kanjeng Nabi ya Mu'ad hai Mu'ad wallahi demi Allah ini sanyana kami saur Rasul la uhibbu ka yakin mika cinta kami ka anjeun pakola teras ngadau kanjeng Rasul usi rekwasiat kami ka anjeun yang mu'adu hai mu'ad la tada'anna ulah ninggalkeun sanyana anjeun fi duburi kulli sholatin dina satu tangan setiap sholat takulu maca anjeun Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma ya Allah a'inni muga nulungan Gusti ni ka abdi ala dzikrika kana dzikir ka Gusti wa syukrika sareng kana syukuran ka Gusti wa husni ibadatika sareng sae ibadah ka Gusti. Maksudna dina hadis ka-11 amalan bada salat teh nyaeta anu katampi ti Mu'ad mah yen Kanjeng Rasul kantos nyepeng kana panangan kuring. Itu nyepeng kana panangan bagi Rasul ngadawukeun saur Rasul hai Mu'ad sanyana kuring resep ka anjeun teh cinta ka anjeun saur Rasul. Teras Rasul nyarioskeun kuring rek wasiat ka anjeun Mu'ad ya. Rek wasiat otomatis Rasul wasiat ka Mu'ad sahabat Rasul urang terang secara teu langsung ieu teh wasiat keur saha? Keur urang keneh. Saur Rasul hai Mu'ad wasiat Rasul ka Mu'ad bin Jabal. La tada'anna fi duburi kulli sholatin. Hai Mu'ad wayahna anjeun ulah wani ninggalkeun sanyana ulah wani ninggalkeun kana dina setiap bada salat 5 waktu ulah wani ninggalkeun kana maca anjeun naon dibacana pono Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Terang teh sok sakali deui Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Artosna ya Allah muga nulungan Gusti ka abdi supados abdi ala dzikrika selalu dzikir ka Gusti. Allahumma a'inni ala dzikrika jita. Kadua wa syukrika sareng muga Allah nulungan ka abdi teh supados abdi tiasa bersyukur ka Gusti. Katilu wa husni ibadatika sareng muga Gusti nulungan ka abdi supados abdi sahe ibadah ka Gusti. Eta hiji supados tiasa naon selalu dzikir ka Gusti. Kadua supados tiasa bersyukur ka Gusti. Katilu supados sae dina ibadah. Apa teh? Etanya Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Apa? Misal saran Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Taeta. Mudah-mudahan urang amalkeun eta tiap pada salat jadi urang teh selalu zikir. Selalu zikir keur di mana wae, keur ka mana wae, keur kumaha wae selalu dikir.
terutama upami jaminu selalu dikir ketika datang nu matak pikakageteun. Saha nu pikakageteun teh? Malaikat Ijroil. Nah, jadi ketika orang sumping nu matak pikakageteun karena geus biasa dikir, sumping nu kaget teh sok naon? Dikir Allah nya, Allahu Akbar gitu. Jadi dibiasakeun supados urang naon? Ngarah selalu dikir ka Allah, sapertos urang keur mapah, manah teras urang manteng dikir ka Allah, badai dikirna mah nu mana bae ngan dikirna hopi eta mah nuju mapah mah nya tong gogorowokan bisi jadi fitnah. Mapah contoh misalnya sampean katu ngalengkah lah sampean kenca ilaha la ilaha illallah la ilaha illallah eta. Jadi keur mapah teh zikir gitunya. Keur kumaha bae oge matak aya doana saur Kanjeng Rasul supados urang selalu dikir ka Allah, dikir teras ka Allah, doa tiap pada salat, Allahumma a'inni ala dzikrika. Kadua wa syukrika, urang selalu syukuran ka Allah. Gitunya sabab hakikatna urang menang nikmat, menang kesehatan, menang naon bae perkara ieu teh kanikmatan ti Gusti Allah, selalu syukuran ka Gusti Allah. Panari selalu bersyukur ka Allah mah nikmat itu. Jadi bakal selalu bersyukur punten. Diberi kesehatan bakal syukur, diberi naon bae ge bakal bersyukur ka Gusti Allah. Sedangkeun jamin kersa bersyukur ka Allah, janji Allah dina Al-Qur'an, la in syakartu la azidan. Sing saja minu kersa syukuran ka kami cek Allah sanuda syukuran ka kami la azidannakum, yakin kami bakal nambahan eta nikmat nu berlipat ganda. Amin ya robbal. Katilu doa urang tiap pada salat teh wa husni ibadatika. Muga Gusti nulungan ka abdi supados abdi teh dijantenkeun husni ibadatika, sae dina ibadah. Pan punten jamin teh dina ibadah seueur aya ibadah, tapi ibadah nanti sesuai sareng aturan fikih. Dipayunkan diterangkeun salat nama tapi henteu sae dina naon dina ibadahna. Nah salatna diantawisna kumaha? Salatna matak anu nyorang anu pibantaleun. Pan seueur salat kadang-kadang teu merhatikeun dina naonna karena eta teh teu sae dina ibadahna. Osok salat nama sapertos dina bab nutupan oratna kan aya geuning urang kali salat make kaos ketika ruku sujud si cangkengna katinggal aya nu kitu. Aya berarti eta teh henteu husni ibadatik, henteu sae dina ibadah. Atanapi aya jalmi teh salat geuninganan ketika naon? Ketika rek ruku, dipayun terangkeun nya Sim Guring. Ketika rek ruku siga anu rek naon pasang kuda-kuda. Leres. Entos kan diterangkeun dipayun dicontohkeun. Itu salah satuna nu matak ngabatakeun kana salat. Berarti eta teh dina ibadahna henteu sae matak urang ngadua ka Allah teh wa husni ibadatika, mudah-mudahan Gusti nulungan ka abdi supados abdi sae dina ibadah ka Gusti. Itu termasuk dina ibadah salat. Sedangkan ibadah teh lain salat bae, dina sagala rupa perkara itu jadi ibadah. Tah mudah-mudahan ibadah urang teh janten sae. Apa buana tadi apa? Bisa kumaha tah? Hilap deui nya. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ponok insyaallah lah muasa menit tah. Ngapakeun nu rada lami teh nya. Ngapakeun. Kali deui atuh Allahumma sok turunkan Sim Guring. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Taeta hadis ka 11 wasiatna Kanjeng Rasul kamu Mu'ad bin Jabal. Wasiat ya kuring cinta ka anjeun. Ngan matak dina ngadua tiap pada salat tong tinggalin saur Kanjeng Rasul eta we ngaduananya. Ngadua supados urang naon
selalu zikir ka Gusti, selalu bersyukur ka Gusti dina ibadah janten saat saya dina ibadahnya. Lajengkeun hiji deui. Warwaina sareng ngariwayatkeun urang sadaya di kitab Ibnu Sini dina kitab Ibnu Sini an Anas katampi hadis ti Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Radhiyallahu muga pikarido Allah Gusti Allah anhu ti Anas. Qala nyarios Anas, karena kabuktosan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza qada eta di mana-mana paragat Kanjeng Nabi, beres Kanjeng Nabi. Salat tau kana salat Kanjeng Nabi, masaha maka sok musab Kanjeng Nabi jabahatahu kana ta'arna terang tarang kana ta'ar atau raraina Kanjeng Nabi biadihi ku panangan Kanjeng Nabi al-yumna anu katuh. Jadi dina ieu hadis yang Kanjeng Nabi di mana sabada beres salat, beres salat ke mana? Nyata ditungtungan ku awe salam sabab ngaran salat teh muftatahatun bitakbir wa mukhtatamatun bitaslim. Janten ngaran salat teh nu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku awe salam. Ketika beres awe salam ngucapkeun salam teras Kanjeng Nabi sok ngusap. Nah, itunya rarai ngusap taan ngusap rarai ku panangan katuh deui. Ulah ku panangan kenca tekeng likum kudu kenca. Kudu katuh. Itu taya dina hadis. Katampi ti Anas. Tos kitu ngaos kenawan. Nu dibacana naon? Terang teu? Hoyong terang. Nu diaosna Kanjeng Nabi mah sabada naon ngusap ieu teh bari ngaos sumakola teras we ngaos Kanjeng Nabi. Ngusap ieu teh asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma adhib anni alhamma wal hajana. Hartosna asyhadu nekadkeun abdi la ilaha ta'ala pangeran wajib diibadahan illallah kecuali Gusti Allah ar-Rahmanu maha murah ar-Rahim maha asih. Allahumma ya Allah idahab muga ngaleungitkeun Gusti anni ti abdi alhamma kana kabingung wal hajana jeung kana kaprihatinan. Urang sok loba kabingung, sok loba kasusah, tapi pada salat baca eta da kawariti Rasul. Itu terus apal baca? Mau diulang-ulang mangga diulang-ulang. Asyhadu alla ilaha illallah sareng asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma idhab anni alhamma wal hajana asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma idhab anni alhamma wal hajana. Sakali deui pados apa? Asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma idhab anni alhamma wal hajana. Sok sareng asyhadu ar-rahmanur rahim Allahumma idhab anni alhamma wal hajana. Sekali deui asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma idhab anni alhamma wal hajana. Sekali deui asyhadu alla ilaha illallah ar-rahmanur rahim Allahumma
idhab anni alhamma wal hajana. Eta teh santos Musa bari Musa rarai santos awe salah mangga nyangkakeun eta ti Kanjeng Nabi. Jadi idhab anni alhamma wal hajana eta nya nu teh katalananya asyhadu alla ilaha illallah rahim apa Allahumma apal Allahumma anni apa Allahumma idhab anni apanya anu sesana. Jadi Allahumma idhab anni alhamma wal hazana. Allahumma idhab anni alhamma wal hazana. Sakitu panginten pangaosan dina wengi ayeuna, mudah-mudahan aya manfaatna khusus kanggo simkuring anu ngadugikeunna umumna kanggo hadirin anu upikeunna. Mangga tutup sasarangan qur'an majlis. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.